Geus kolot mah umur 60, 50, 60, 70, 70 geus kudu kieu bae tadi imah teh Gusti mata abdi. Alhamdulillah ku Gusti dibere mata titipan ti Gusti ieu mata teh ku abdi digunakeun pake dula deuleu. Gusti teh make aturan aya nu halal aya nu haram ieu teh neuleuh teh ku abdi sok digunakeun pake dedeleuan nu haram Gusti. Eueuh deui pemuntayangan niwal tika Gusti Gusti mun abdi maot mata abdi ieu henteu dihampura meureun abdi cilaka. Tapi Gusti mapan Maha Rahman Maha Rahim Maha Gopur abdi mah hampura baca Gusti dihampura ku aing. Coba mantes tobat sia dedeleuan sia diperhatikeun ku aing. Geus tunggu bae dihampura ku aing. Memeh bae sia geus bisa tobat. Coba mimiti kuari datang ke selanjutnya coba kumaha. Alhamdulillah geus ditobatan harampang tah asa geus ditobatan bae ibadah ge hampang. Lain deui. Lain deui ngadenge suara azan ge giat.